Kinanawida ing jebad kasturilan sinabaran sari-sari
sinar merakan kering komas gandaning sang mata angepatis ageng pasewatan. Semara angin aji juluk Prabu Lodra Kesuma sinepa wonten patih Lodra Sakti sawaglengah hingga pangkonan Srinata lumakune sang patih lenggah tumungkul hamari keludjat datmah narimang sabda agri aningali pamor sang Nalendra mangedeni raharsa pangandika Srinalendra praja negara semara angin hingga Prabu Lodra Kesuma. Pati lan ningi Gusti syukur bakca kamayangane sampean geus nyaosan kana pangangkir kula sorangan ayeuna mah ye. Bungah nutaya hinggana diri kula ari sabab sampean geus nyaosan kana pangangkir kula sorangan pati kula esmuh. Iya pek geura tiuk esinga bener di hareup bener kula ayeuna pati. Di Gusti Prabu Pati Lodra Sakti kaulan. Ya, diterima puja itu di sampean nae. Cali ke Pati, cali. Salajengna. Sadara paduka dalam anu mawi dina dangeti. Nangkir ka abdi Gusti Kersana. Pati! Kula gagah ti. Timbala. Kula sakti. Leres. Moal aya anu raja gagah saperto sadara paduka. Moal aya narpati sakti saperto. Paduka dal. Bukituna wawiro sebutan abdi Gusti salira paduka ulah bade risi bade narempat naon ribi kapalai ku salira paduka dalem kuartoskeun ka abdi Gusti
kanggo nyawa sangkal eta rido rela abdi Gusti perlaya di medan dan laga sudi mati abdi Gusti di medan jurit. Cia! Aduh yang syukur bagja kamayangan pati. Kulang ngerasa bunga-bunga ngamarwata suta bunga tayap papadana. Iya. Kagandahan kaulah helas daya hartina, kabengharan kaulah helas daya hartina, sakala bari jeung aya helas daya hartina, lamun kaulah tengah bogaan pramesori nu geulis kawanti-wanti endah maliwarna. Pilang bara dua, pilang bara tilu, cara batur atuh ari hiji mae kudu boga kula teh ieu. Nya kudu boga layeung. Layeung. Pangna kulang angkir ka sampean pati sanyatana kaula rek minang saraya ka sampean rek mari pati tor tagawe. Kaula ngadenge becet di nagara pringgendani aya istri geulis kawanti-wanti. Nu enana maliwarana taya babaninganana. Taya deui kakasihna. Hai Dewi Lamanawati. Kasuhun. Nemian abdi Gusti nguping di pringgendani aya hiji istri geulis panjenengan Lamanawati. Hah? Kakarak ngadeng ya mana? Timbalan Gusti putra saha manawi? Yah. Adina Gatot Kaca. Lamun kaula eboga pamajikan ka Adina Gatot Kaca, moal moal bakal kaangkat derajat esa sakabeh salian ti dari kula bakal aboga dahuan Gatot Kaca gagah sakti mandraguna totot-totot sane bojana kulit. Hai, masalah kaulah teh bakal jadi jalma mulia kumelar di alam dunia. Iya. Kaulan, moal badeng ijing sila bengkok sinembah. Abdi Gusti semenjak satu semuju dateng harsa ingat pengurang setelah paduka dalam. Oh, syukur lamun gitu. Gerasalkan seripit akan sabda panglamarti kaulah. Hah? Bejakeun ka Gatot Kaca. Ai anu ngalamar nyatana raja gagah sakti mandraguna totosane bojana kulit. Hai. Lamun teu ditarima moal boan nagara pringgendani bakal dilema ireng keur di kula. Eh lamun ditarima, mangka ieu nagara bakal subur mamur gemaripa loh jinawi teu kakurangan sandang berjimpangan. Di atribunum pamit konur abdi Gusti semenja lumampah maksad badan yang ngagen seripitakan sabda panglamar nyausan kena parentas selera paduka dalam. Pati sing selamat lan angsal mal sabadanya. Lutnu ningi hatri bunuhun kaulan. Mga ikersana pati lodra sakti. Pati sakti nyausan kena parentas rinalendra Prabu Lodra Kesuma. Lalu mampah ngantun nagar ente sumagi. Setengahing marga nyatana ye patih lodra sakti ana breh katingali aletan heng hastina sapranyata we kodrona rawuh sadaya para kurawa anu maksudna sami bade nyakeun saripitake sabda panglamar kasatria malajang tengah satria pringgendani Gatot Kaca kanggo ngalamar sang sudewi Lamanawati mangetak resana sadaya para panggaung heng hastina sami halung mampah heng satengahing marga. Ah,
paling jelek Asep sama lengah sampean yuk. Kade kotongan batangan kesan mawakan ulah poho kudu kabawahin timbulun. Thank you.
ka ieu kersana. Aleutanan para pangagung ing astina anu dina danget ieu kaeringa sangawai kutro nahinga pertapan sokalima. Warantos kasonong di satengahing marga sopana. Marga iku arane jalan sopana tengah alas pring dan tengah cala. Maksud badin nyanakeun sripitaken sabda panglamar kapring gendani kasanga Sudewi Lamanawati raina satria malajeng tengah Gatut Kaca. Mangaten ngiraharep sapangan nikawi kutrona. Adoh. Bagja dinemenen lamun hok ieu panglamar ditarima ku Gatut Kaca tinakar dari kitu teh mah piratu lamun ramadala manu datang Gatut Kaca trek hargan karo jadi kol mun sokomo bakal aya hadin. Aduh. Beulang sak lumpak. Renyul. Aduh. Singareling para kurawa. Singareling. Leneneng. Sumangayu putra-putra sadayana samya ngiring kena pangersa jeung eyang dina danget dia. Syukur. Anariwo kaya barang nujuros kunam catu. Saprapta nepun sompengna. Nyatana patih lodra sakti. Lajeng lo mampat datang harsa hingga pangkonan ini. Mengayuh kersana patih lo drasakti sampun dengge datang harsa hingga pangkonan sangwi kukang linuhung resis tugih kupangati panita drona. Kagetan utukin tempat nitra drona barang haningali nyatana patih lo drasakti. Aduh. Pak. Cahaya. Ulam patih lo drasakti di negara sumber angin. Utusan Sri Narendra Praja Negara Prabu Lodra Kesuma. Maksud? Sejalu mampah ke negara Pringgendani, ulah terik nyalan Sri Mitakan sabda panglamar kasang Sudewi Lamanawati raina satria malajang tengah satria Pringgendani Gat Gajah. Aduh. Asa ku babari eta ngomong. Ari maneh teh nya hoye alatan ti astina anu samaksud jeung maneh rek nyangkeun sripitakeun sabda panglamar gagabah moal ditarima model maneh kitu mah naon babawaan. Tuh nu rek ngalaman mah tempo ku maneh tempo. Tuh. Aya tas anu moal bisa digotong ku opat jelema. Tuh. Tempo. Tas panggede-gedena. Salian ti memang babawaan tas. Anu diasih ku pakaian, tas letik ku berlian, sato ga dibawa, mangrupa tanah mata. Lain-lain sakadar medo masapi muning, ka ucing-ucing dibawa. Tuh. Malah ucing mah, dibawanya ga ditatangkep. Tuh. Lawora maneh rek nyaruan. Gagapa. Ari sakirna teu boga harga teu boga banda mah. Entong rek ngalamar babarengan jeung urang astina. Da moal kuat ngalawan nagara jeung ngalawan usahana ge. Tuh. Agama. Truna. Nyarita ulah abong kena bibir ti dewang kuleta tulangan ngomong sakadaek sampean. Gergaula lodra sakti sana jen bari jeng hantar itampi muarek cerik hati naon sabab mana kita wis nyengkat takdir kena diri tapi lamun gaula ini dihina ku sampean dia bertepatan yuuu nyau kena adat diri gaula pati lodra sakti. Hmm.
ulah disebutkan Patih Lodra Sakti utusan Sri Nalendra Prabu Lodra ke Sumaraja gagah ti simbar angin. Lamun kaulah rek risiko ancaman resi. Hah? Kaulah mau rek lunta ku ancaman bandida. Kurang ngajar ngebatut sakadek sampean kiadap. Patih Lodra Sakti datang ke ia pertempatan lain palin ku cilun cangardai. Patih Lodra Sakti datang ke ia pertempatan lain palin ku ciki ikur ajar. Bawa aku pengawasa lan ku tugas anu sampurna. Namun anika ngahina kadari kaulah suruhnya ngahina kanu mutus. Dimana ngahina kanu mutus anu-anu harti sampean bakal ku nayu dajang diri kaulah. Iyuh. Aduh, kos nemboga tanaga leluhian sia. Aduh, kos nemboga umur serap sia si bangsat. Tuh, curuk mani ucang-ucangan kena irung koplok. Irung kolot. Si kurang ajar si koplok sia. Si teh sopan si ngurus. Naon teh? Ngurus tunyung. Gagabah. Maneh wani-wani nyaritana bakal lebah dinya. Nah, bakal risik itu kami. Nah, bakal rempan kemudian sampean. Itu. Si tampolun tamak. Lalu nih. Olah diantep. Manusia model gitu tang diantep. Gerajian rujak tadinya. Ayo. Lalu nih. Lalu nih. Apa wakul bayar langkah batur? Cangkalak rantem babanan tunggu barang hayo lodra ke suma ulah sambatkan iya di podaran sampean ku kaula mangke iya hayo mas jawab hayo Patih Lodra Sakti ogoh bekalan patih sarang sadaya kurawa anu aya di medan tanah landa sami pilih bobot pilih taning sami kadik jaya anana silih suntrungkan silih gusur silih tarik silih tampiling silih cekek silih seret banting binantingan silih cabok silih bekok para prajurit yang hastina sarawuh Patih Lodra Sakti di negara sembar angin mangga perang cucu perang campuh sami kadik jaya parang ucok galan pokok pegalan patih nyata naya Patih Lodra Sakti rawuh balan tentera heng hastina senden hengkang lumampah kajabi nyata naya satria kakasih Prabu Anom Gamir Sakti maksadna badeng ngalamar kaputrana sang esuh Dewi Arimi Raina Satria Malajang Tengah Satria Pringten Nani Gatut Kaca anu dipamrih teh kanggo hengkang putra Raden Gambir Anom di negara Tawang Gantungan mangga tak resa ya anu nuju Gonayuda desapih nyatana ku Raden Gambir Sakti saprapten nipun lumampana kehala tahan. Ular disapi. Tahan. Sabar lah. Naon ieu kudu papasi ari satengah warga, di satengah jalan atuh cing ari mungguh manusa mah sing era. Pira kudu diributan di jalan mandiri. Lodra Sakti mare kalang jeung kumaha parang dibabad kabeh ngasnya. Tong loba catur hayo ka prakuan ieu bae. Keulaanan. Naon ieu teh maksudna? Bongan kurang aja. Wani-wani ngalisan mereka lamar. Asang Sudewi Lamanawati putri di negara Pringgendani.
Adina Gatut kata nu geulis ka wanti-wanti. Pokoh eta teh bakal dilamar ku tina garasina. Tuh. Oh. Nah, geus aya nu katarima. Ajang. Ari Londra Sakti. Kaulun, sami teu ajang. Atau pila kadar rek ngalamar montong kudu make papasean di setengah jalan. Ayeuna mah datangan we ka ditu sewang-sewangan. Bari jeung ngadukeun milik ulah wa kamar beukeun paisan kosong anu eha seuh hartina. Datangan ka ditu. Datang kan teman ieu teh kabeh ge ditarima. Di mana geus datang ka ditu nu ditarima salah saurang, di dia urang sing tumarima kana kadar jeung takdir. Jodoh pati bagja cilaka mudlak lain urusan manusia, angin diatur ku maha kawasa. Nya. Naon hartina ku papasian malah kaula ge terus terang ye. Kaula trek ngalamar keur anak kaula Raden Gambir Anom. Ye kaula Prabu Gambir sakapit di nagara Tawang Gantungan. Trek ngalamar keur anak. Entah kudu make kitu atuh nanaonan bakuru papasian sampe da goreng patu. Hah? Nu eleh jadi lebu, nu meunang jadi areng. Naon hartina pasea? Anggo urang kudu tumalim kana kadar jeung takdir. Sakumaha nu mesti caritakeun ku kaula tadi jodoh pati babja cilaka mutlak lain urusan manusia di lebah dunia. Tong kudu make dipikir-pikir. Ayo bareng nya kaula ieu mah. Urang kana gara pering gendan. Embung. Nah, aku rumah keri si jeng rempat barengnya kau lah. Ayo, lo terasasi. Lenu, itu malawi kawit maaf di tiku abulan. Salah sembarinya keseripit ake sabda panglamar. Kasar su Dewi Lamanawati. Tapi nah, abad iya dorna. Pake amarah kabina-bina. Nyarita nalawi timisti. Nah, ya, setengku nama kelobat jatuh. Ayo, babarengan jeng kau lah. Walaun banget. So, wih kudrona, aduh, mangga ngiringan pangrasa upame kitu macarana. Untung ayah kaula lamun hegawa kaula moal buat jadi babatan di antarana. Wong rindari, ulah kaget ke kaula. Prabu Gambir Sakti, pedah, wakas jenak kemarajan kaula. Anu sa
Jingga udawala nalagare ujang anak inanak papa kadaria maneh teh ulah alat tarat teuing mah kudu ngarasa bunga ari sabab geuning bapa teh diberikan.
ganjaran rejang. Diberi anak anu sakit, kasep anu sakit, dokter anu sakit, anu sedung. Tapi kurang karena dia mah pada di mana anu bungsu masih kene meminan anu jadi kolot karena kelas bapaknya. Aya naon deh balik dulu lagi ya. Jangan beda nih dewek anak nih. Oh, itu. Kedengar asa dewek mau di asep-asep di ujang-ujang di baheula. Sia ka mana? Rek naon sia ka dia? Gawe tinggal ngejodoh gue ngelang-ngelang suruh sia. Dewek dah. Rek nu bungsu mah asep ka dia bageur. Ah. Nyaho aing modalna atuh ka bege dah. Ah, pangarayeun mah beda. Tang. Nya di lebah dia mah dah, najan berijeng dewek boga beungeut modal kieu lain ka hayang tuh dah. Unuk menyulut lain gayang, dewek. Oh. Eh. Iya, punuk dewek ke sarwa we jeung manehna na menyulut jeung saha? Na jeung batur dewek nu sok narik uluk ku bareng. Saha? Eh, ari lebah dinya na mah teh cewek tahu sama takwa. Ah, ya ilikan we sararean we di dieu saha tuh. Kebun tiga, ah, kan gitu. Dan tuh, yang ada yang menempuh. Hai, menempuh terangan. Ya, kira aku harus tertuduh dibawa kepada pengadilan negeri. Ya, yang udah banget model gilain kayang dewe, kes dipastikan ku pangeran, meren kuduna gil, da, jalan mama KBG, satu nah yang goreng rupa, awah itu. Sahan, wah yang beteng burayut, awah. Aral keberatan ya mama. Nama cakai kula sekulinting tipe-ting gitu. Gitu. Baru dah kaya nama ada balah langor gus gitu tak awak kerenu. Ah, ya. Ya, peduli coy. Banyak itu batu. Ayo. Ya. Gua satu batuk potong dijual lah. Ya. Hari batuk mah. Batuk gue. Nah. Mah we, bacan dewek kudu indah enggak deketan bapak pikir ku mane. Itu mending di dia minuman cai ata. Ya, ulah sok sirik pidik akak jadi jelema mah. Lah, tong mapatahan ka aing aja bro ka ini gablo ku aing modal sia. Yang kerja yang di pepatahan ku jelema ini mah. Oh. Eh. Belum aing ya. Ah, ulah gitu atuh jelema mah kudu silih eledan. Nya ari kitu mute mah munasabah ari kanu bungsu mah biasana sok leuwih nya ah nya euy. Nya atuh. Jelema manteng sok kitu, entong sok cirikan. Najan balijeng batur dipikannya, urang kudu ngarasa untung. Naon sababna sarua jeung dulur urang kene. Coba lamun tadi pikannya, ku bapa meureun menta dipikannya, ka urang pan aya ripu, aya ripu. Nya bener. Sama tak jelema moal sok sirik pidik jailkan nyaya ireun pinasten ka sasama manusia nu kelaren di alam dunya. Ah. Dawala, geus tong loba omong aing keur teh hayang nyarita naon-naon. Bedog gue ngecabut karekeun kana beungeut sia doang gue ngira ya. Wah. Oh. Tong deket-deket ka aing aing keur mujuna edan ye. Duh, napsan manehna. Ban. Moga mamang jadi raja di Suralaya koret. Oh. Antan tuh wae kedatangan. Ya, sebeberapa kali dewek datang kali itu minta bidadari hayang kawin ka bidadari tri kawin kan dewek. Bagian ah bidadari mah. Ya kersa. Kersa mah. Oh, jadi nu aralus dibikeun kan aralus ari nu goreng teu kabagian. Ah, adil model kitu. Ah. Aing.
Bahing. Alaran we urang mah. Heng. Alaran. Cenah. Kang. Iya. Arucing ieu jeung dewek teh teola. Oh. Puseh. Eta bakat ku kesel. Tarucing cenah wajah lu. Aduh. Arek narucing ka naon atuh? Jelema hirup. Nya jelema hirup. Kabeh jelema neangan pibekeun pae. Waduh. Jero. Jero. Jero amana sia? Hebat sia. Nya anuing ka gugu hebat. Hebat sia. Hirup naon nu ditungguan? Baik naon ditiangan. Kuncina di mana? Menghirup rejeng baik. Di mana kunci? Kunci di mana ya? Salam kok. Buset. Berat ampun ah. Ampun teng. Yang nyawa hirup nungguan naon. Pae nungguan naon. Sob. Lawan, bu. Heng. Lawan. Lawan kemah. Lawan, jahit. Lawan, jahit. Lawan, jahit. Lawan, ngelawan. Yes, ternyawa, ternyawa, teh. Dereng sudan mana? Hirup nungguan naon, pae nungguan naon. Kunci di mana jadinya. Lamun kunci jadina di kebon awi. Hirup nungguan naon nungguan kejo. Bae nungguan ketep. Lain. Tenang ge. Lain. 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 Ke lamun maneh hayang nyaho. Kudu neangan hayam bodas hiji hayam hideung hiji. Kakarak dibuka ieu rahasia oleh dewek. Aduh, encan nepi kalawarnya moal dibuka. Ke tahun 7146. Ya. Aing. Aing. Jangan anak-anak bapa mangga sulah sempal kapi guyon anaking. Aek gara dari ukariya da puguh bapa trekayakeun. Bapak damian sabab ieu geuning. Adi laing ujang bet ngalamun hulang jentul bae ge Asep. Anaking anak ama kunaon cuk? Hmm? Kunaon bageur? Naon atuh ngalamun wae ah. Sakali pikanya ge ku kolot beuheun dewek ti pikanya. Mareh mah dia mah pikanya ku kolot. Bohong aden tong di waro bungsu jelema rada burung tama boga kalanceuk oge sawios kakang Udawala kadieu sing caket calikna kakang Astrajinga keureun sembarengan geus manehna mah ditatap diusap dipunjung dipujari dewek model ge ah bang ay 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 kunaon bageur anu watak ulang jentul baeju rama pangrasa putra teh parantos dewasa ku kitu namugi bae rama ngawidia pian putra teh koyong ngagaduhan garwa Dewi Lamanawati ti Pringgendani Rai Nagatut Kaca lamun hege putra teu kauntun ti pungkat tambang beas laksana kapiduriat moal boa bakal paeh ngabalebang ke perlayangan jampana bugang kaulan amuy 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 teh nya geura belegungna di megah yang kawin sarupa boro-boro keur ngawinkeun keur nyatu ge hese. Ngawinkeun segala bapa toli waro kaya model kitu mah. Hay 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 jang. Wayahna deuleuh ilaing ku babarek di peripati torta gawe. Wayahna maneh kudu ginit ka Pringgendani sanga sripit taken sabda panglamar jang. Wayahna we anaking wayahna.
nyadalah di kumaha lamun lain diri maneh moal aya jalma anu bisa. Moal aya jalma anu dae. Wayahna maneh kudu init. Init kali tu kapringgenan ieu. Nya sok atuh panges kumaha atuh. Sadeun rek dititih wae di uing. Oh, syukur ari ngarti mah deuleu. Nya naon atuh tandana pan kudu make itu ieu meureun. Ieu gara bawa lemareun deuleu. Naon, Pak? Ari harta bana bada pukuh teu boga iwati bebeutian nya. Bubuahan jeung hasil tatanen urang di kampung. Da harta bana mah urang teh teu boga. Nya. Ayo ditarima di mana? Eng jadi molohok tu mana? Mau beti sampo, beti bolet, mau cau. Nah, orang ngelamar model gitu. Kon bae bakal ditarima aja. Utamana ieu seureuh dulu lemarun. Omat ku ilahin kudu dianturkeun mangrupa sripitagen sabda panglamar ti urang. Anangin ngesat teu acana ieu sadaya kintunan. Di canak ku astra cingat di jian heula kulura Semar Batranaya. Mangalura Semar Batranaya ngajian sadaya. Canakin kena gara pengenan. Tah dulu. Terus di jian ku aing. Piraku tadi-tadi masih percaya ke bapaknya. Mana hidup bapaknya? Bahulah. Mangas tengguno maka loba catur hayu urang init kana gara. Itu geus kalangkumpul. Karah pringgendani samiryung mungpulu katingali praja pringgendani sangso Dewi Arembi kaping kalih ingkang rai perbakes salan ingkang putra satria majang tengah Gatut Kaca kalayan kasumpingan alutan tinagara Astina mengatak rasa sadaya sami alumampa. Selamat datang.
suasana maneka warna. Serite nguning apa sewa kana busana maneka warna. Ya maneka warna. Mangga ieu kersana Sang Sudewi ari misine bonten ingkang raya-raya perbakesa. Rawuh satria malajang tengah satria pringgenani Gatut Kaca sawang lengahing apangkonan sang arimi. Mangga deni raka rasa pangandika. Mansarbian. Anak-anak ibu Raden. Lenening ibu. Keribu mapa rasa ti asaku beke tepuku marga nu jadi lantara. Tiwangkid adi hidup gumelar kalam dunya asaku tepara rugu hati bote tepara rugu. Dagening lansel tik anu datang ke negara urang. Ngalamar ke adi hidup pesorangan. Timbalan kaulan. Kitu nanak-nanak ibu kumaha atuh cara jeung kumaha atuh kuduna kumaha atuh kuduna anariwo kaya barang nuju raos gunem catu sinten ingkang lumampah ingetan boten wonten malih kacabina pun alotan hinga hastina kalayan patih lodra sakti kalinat eta Raden Gamir seketi badai ngalamar kanggo putra Raden Gamir anu. Seprap tenepus sadesa melu mampas ke tengah rasa hingga panggungan ini. Sadayana para panagung di tiap-tiap negara anu sami satujuan. Parantos lengahinga pangkonna Sang Asu Dewi Arimbi. Kalain dipayunan ku satria malajang tengah Gatut Kaca. Deni raharsa panganika. Para pangagung di tiap-tiap negara anu dateng harsa ing pamanan kaula. Kaulah satria malajang tengah kaulah satria pringgenani Gatut Kaca. Ngaturkeun wilujeng sumping kasadaya anu sami lenggah. Utamina kakasebuan hing hastina. Kalayan sajabina tieu nastina. Kula bade unjuk tumaras ka sampean di mana nyasa? Di Abdi Gusti kaulah anu ngaturakeun semua bekti. Lodra sakti pepatih. Hei negara, sembara angin, utusan Sri Nalendra Praja Negara, Prabu Lodra Kesuma. Bagja terima. Maksud? Nyangakan Sri Petakan Sabda Panglamar. Kango Sang Asu Dewi Lamanawati. Kango. Tidak hukus Sri Nalendra Praja Negara Lodra Kesuma. Ada. Iya kaulah Gamir Saketik di negara Tawang Gantungan sejanyangakeun panglamar keur anak kaula Raden Gamir Anom kukituna hampura diri kaula nyangakeun istri pitakan sabda panglamar bagja teman atur amadalam aku alatan di asina rawuh itu gotongan-gotongan. Sakumaha anu parantos ka malum ku salira panjenengan. Rama dalem oge sami nyaageun Sri Pitakan sabda panglamar. Omatulah rek dikoretkeun. Omatulah rek dikukuhan. Pokona malamun lepikeun kanu geulis ti nagara Pringgendani. Kape milik kuang hastina utamina ku raja anom ti nagara astina.
Raden Sabra Lambangan. Anu yakin Lamanawati bakal jadi istri sugih ku sagala rupa harta banda. Sabalikna lamun heuk deui tarima panglamar ti Rama dalem duka teteng naon anu bakal tumimba. Ku kituna teu ditami bae. Salain kaula anu jadi lanceuk kabogaan hak narima sagala rupa naon bae anu tumiba. Anu aya hubunganna jeung adi kaula sangastu Dewi Lamanawati. Tapi dina soal jodoh, dina soal lakirabi, Gatut Kaca rek maksa-maksa kadulu. Gatut Kaca rek nyanyahoanan kara jodoh nu jadi dulur. Soal jodoh mangsa bodoh, entong bodoh sipating ka manusia, adalah ka anjing buduk di jarian paribasana. Aris parupa jodoh tinu kawasa kediri kaula morek alingnya kuma palang tangtu dipirido kalayan ditikahkeun. Iya bener aku. Ari ayeuna mah coba ditampi cu. Mangke heula. Kaula teu bisa nolak. Kaula teu bisa narima. Anu bisa nolak kana anu bisa narima anging adi kaula pribadi Lamanawati langsung kukituna. Dek dianggir ku kaula. Mangga ieu kersana Raden Gatut Kaca. Ngangkir hingkang rais sangsu Dewi Lamanawati. Cuma dong dateng arsa hingga pangkonan sadaya para pangagung landi taros ku Satria Majang tengah Gatut Kaca. Lis, Lamanawati, coba ke dia. Udah kaulah nune sumangakan. Dewi Lasmanawati sawag lengah hingga pangkuran Satria Malajeng tengah Gatut Kaca. Ayah pikir sana kang atengangkir karai kaulan. Iya di masa diagat. Sanjana kan pengen ngangkir kasampean ayah hiji hal anu perlu dipikirkan ku Anika pribadi. Sanyana ya hiji hal anu perlu dibadamikeun ku kula jeung sampean. Ieu loba jalma anu ngalamar. Ieu loba jalma anu nyaris ripitakeun sabda panglamar. Anu wajib ditarima ku Anika pribadi. Sakedap kaula nun bade ngemut heula, bade ngemut heula. Lir benda barang nuju sawag himawacana engsel beting kedaton peringgendani sapratane pun sasompena oto sampe tomaritis astra jinga udawala sampun domoge dateng arsa ing pawarane jampuran. Thank you.
Sun. Cebut. Sun abdi kula. Di mana mari? Sun abdi teh kulan ti ditu sun ti lemur tadi teh di piwarang kupun bapak ieu kulan abdi nyangakeun bebeutian kulan. Sun oleh-oleh kitu ti kampung abdi teh kulan. Salalageur bapa maneh aya pangesto kulan. Damang den ayu. Dedeh teuing Kakang Astra Jingga kula teh ngarasa bungatan wates wangenna sugan teh muarek datang ka pringkendani calik ka dieu calik dola hoat teuing tampu nyebut akang ngadewe geum kuat nyareset kana hate ciading jeleh aing ayo meni muring ka punuk. Cah, emangna juri gitu. Ampun, ting aing mah. Hoi, ting ieu. Aya naon sampean? Sumun ieu kulan abdi teh nyakeun lalap bebeutian sagala rupi kulan kanggo nen ayu, sumun. Nanging agan perjuki ka uninga abdi teh isina mana daku kulan. Nanginya adalah di kumah atuh sana sebarina kitu abdi teh duh nyaeta atuh kulan abdi teh mun lah nyaeta kulan abdi teh kapiwaran ku pun adi kulan abdi teh pun benda kusuma gitu maksana mah duh araratul kulan aduh aya naon maneh aya naon Kakang Astra Jingga gerape jakeun ka diri kula ieu kulan nen mang teh ieu da wala bantuan atuh. Ayo sorangan kadinya wing malaleuseuh lalesu. Bade nyangakeun kulan. Nyangakeun naon? Nyangakeun naon pek geura nyarita nu pantes. Geura nyarita nu pantes ka diri kula bisi bae sampean teh dititah nyatana ku Ramas Marat ti. Tumariti sumuhun neng yeunya mangge maksana mah kitu nyangakeun eta kulan di kitu gaduh adi guna kusuma maksana teh hayang kauntun tipung ka tambang beas laksana ka peduriat ari panglamaran mah eta kulan nu dibantun ku mang beubeutian kulan itu deui beubeutian teh cun beuti naon nu aya kulan ti lemur mah ah nya kitu teh we sadaya-daya nyangakeun. Manganya tanah yang lamarna Astra Jingga hantu dingkekenai kasik ditampikan jangan diterima anang halia kaku pingin putrona disokali mautus dan ingasti barang ada nguyen lapang lamar si Astra Jingga diterima ari kurawan emutangan sarwa jengah hina kakurawa si Astra Jingga kurang ajar bangsat sia urus tunjung kabangun tewe maja karama tewe beja lo iti hula kena ngajentuh lain tunggul ya para pangagung ngurus tunjung ngajak dok lain larongo ya para pangagung nagara sadayana alah si tebuka pikir sia. Amuk. Ayo tong kapalang. Wes tong diberi kesempatan. Tuk itu nang ahinakan. Kapung wakup. Ayo banget. Loh, jantik kemangi kapung wakup. Ayo banget. Ayo.
barang Astra Jingga disiksa dikaya-kaya. Lajeng lompat tinggal pangkonan satria malajeng tengah satria peringinan Gatot Kaca. Agan, yuk, agan, agan. Kunaon dari mana? Dari agan bet kunaon-kunaon ini abdi kat gara renuh kidu bulan ditanyokan gulan ke si Aswetama bulan. Abdi senes naon-naon mau ceng lawan teh manangka agan bulan. Gira aku abdi kedah ngaributkan di peringkendan nih bulan lawan entam bulan. Lawan kemana? Lawan kemana? Dan ke? Di mana-mana yang lihaya diri kau lah? Dari kita naman kulan. Perjanjian hala nu penting mah hitam di atas hitam kulan. Nah, ini nanti. Di? Nah, benar. Nah, nah, nah. Tuh, ayo matung ku dipakai papat si Anilas Jaya Haratina. Sanyata nak kabeh guku kau lah tadi pulang kena panglamar nak kau lama ayah pamentaka sampai nesak kabeh. Daya bayana kaula teh didahu ku sadaya atawa diku singa sahabat anu bisa saha-saha anu bisa meunangkeun kembang turangna jati anu aya di puncak gunung Konalisada dina tunggul kayu gorda eta pijodona kaula cing saha anu sangopekarnya geura nyarita geura nyarita. Mangga sadayana sami sangem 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 alah tibang model anu kitu gampang cuman teh menta naon tibang menta kembang mah kembang naon kembang purung ajati anu aya di puncak gunung eta mah gampang lah kan ramah dalam bakal ini ayo kurawa sami mulang pihar sa di mana aya mantuk cepot sia teu mantuk modar wae geus ya. Kemualan bisa katepi urang model kitu ya urang bejakeun eh ka bapa ayeuna mah mangga sadayana para pangagung samya kondur ngantunkeun pringgendani saparantosna panglamarna ditolak kalain disangkeun tanjakan ku Sangasu Dewi Lamalawati. Ladria daya para pangagung mangga urang kocap deung salebeting kedatun Cinggala Manik Sainaendra Praja Nagara Dwarawati kasonong lengahing setenggil sene bawaten ingkang putra Raden Samba mangga teker sang mampa aden Samba lan cemara halamu lu kawanun sumangga ramane waji. Karena goreng pengudir jingan goreng pengudir jingan di situ mulai Tanjung Mahan. Thank you.
jauh jauh datang datang kore pateng tongan datang jauh jauh datang datang kore ai akan masuk pateng. Putra Raden sama sawagelang hingga pangkonan Sri Bathara Kresna. Malah denira harasa pangan tiga Sri Nalendra. Apa? Baca. Dikersakan amak boga anak lalaki anung-anung hartik. Lamun ama rumpak jami di buruan paribasana meureun tapak lacak amate aya nu neruskeun juga. Tapi salianti memang pang dorong pang rocong tunu jadi kolot-kolot kesan nungtut ilmu panemu jam pamantra ajirasa perasaan mangrupa pibegleun hirup di alam dunya. Oke gumantung anak ayang sampean anakin jimat ama. Nah jan didorong-dorong. Tapi lamun pincang sukuna pamualan bisa maju anu lancar. Di lebah dia sampean kudu ngarti kena ucap ama sorangan sambal. Sing boga kahayan. Di barungku kadaek. Sangasna timul kadaek kurang sing boga pibekeun hirup gumelar di alam dunya. Sabab nu manusia hirup di alam dunia tanpa bekal hirup di alam dunia nganu harti sarua jeung hiji tangkal tanpa buah. Lamun sampean hayangnya. Naon sababna? Pentingna manusia ngabogaan ilmu di alam dunia anu nganu harti, eta manusia bakal boga pibekeun hirup.
Usaha tanpa didasaran ku ilmu pamualan mencekil hasil nu kapang. Tanpa didasaran ku ilmu tak kurang-kurang jelmating pencelut punuk. Lantaran beratku barang bawaan. Ya, kanca. Kantenan abot. Jadi ku kitu na amate. Merdih kanu jadi anak. Oh, gerak usaha nyar kipayah. Sing daek nuntut elmuna. Ulah ngan ukur mentah ka kolot. Pedah dikolot keur aya. Bari teu dipake teu puguh deui. Iya. Ku kituna, kula mentah ka sampean. Tah itu Raden anak inganak amat. Mulai hiji jalma anu ngarasa bagja gumelar di alam dunya di mana anakna bisa ngalaksanakeun naon anu dipikarep ku kolotna. Sabab lampah anak bakal mamawa kana kaayaanmu jadi kolot. Pikirku sampean. Ayeuna keur sampean ngeuna keur sampean senang sabab sampean boga inung boga bapa bari jeung sagala aya. Tapi lamun diperangkeun sampean jadi manusia anu sejen, anak manusia anu tunggara lara balangsek, rek kumaha hirup model sampean ngaringkuk salawasna model kitu. Cing sing aya kahayang atuh. Ulah abong keneh dikolotkeun aya. Gunung oge atuh ari di kerukan-kerukan teuing mah pasti bakal uru, bakal beak. Oge kalau teh bakal kabawa kudu jadi anak boh hadena, boh gorengna. Anak saha teteh. Luhur kutak gede dunya buncir leut loba duit. Oh, Pan Putra Masri Betoro Kresna Praja Dewarawati. Kabawa yakin ngaranu jadi kolot. Anak saha teteh jujur. Bener, pinter, bisa ngeuyeup dayeuh, nyah ka sasama, akur jeung balarea teu ngawilah-wilah hirupna. Oh, atuh tangtu we ari kitu teh mah. Sabab bapak doge Sri Nalendra Praja Dwarawati hege Sri Betoro Kresna kabawa ngaranu jadi kolot. Tapi sabalikna. Anak saha eta teh? Dikeur diteungeulan ku hansip. Oh, apan eta mah anakna tukang rebab, karakter maling kamari. Jadi yakin dina lebah dia mungkotna bohadena, bogorengna bakal kabawa ku ngaran nu jadi anak, di mana anak kalambakeun hal-hal anu dipikareun ku balarea. Aduh, kaulanun atrebu nun laksa ketika bingaan kaulanun ramah dewaji. Atau salah jeng nadina dangat ia kedah kumah pisayana putra panjenengan. Iya, ayo nama. Tuh. Pika ngenahan diri pribadi gustunya. Nah, cen ngadengnya beja sampean sama. Aduh, perkawis naon kaulanun. Aduh, gustinu agu. Ya, kerame di peringkendan itu ayah hiji istri gelis. Ayah wanoja anulnya. Malah masih kena tunggal adina dulur hidup kena nyatara adina Gatut Kaca. Batur mati hot hatu timana anu timana pada datang ngalamar ka istri anu gelis. Ayang tina kanan saperja, nah betari sampean ngaring kukuh ka ayah. Aduh. Aduh, aduh. Ayeuna mah junggreg ka ditu. Ayeuna mah beurang geura mia. Geura lamar istri geulis. Geura lamar wanu jalenjang. Di mana sampean ngalamar wanu jalenjang? Tidak kana sabaraja, yakin ama bakal ngarasa bagja. Tapi pepentaan. Nyetak menta kembang purunga jati anu aya di puncak gunung
kandalisada dina tangkal kayu gordan. Cing, ayah nama negara ini ngilu ngala eta kembang sugan ayah jodoh, tapi ulah dibarengan kuta kabur jeng bohong ama amanat sakit. Ada kaulah nun ngiringan pangersa jeng rama lajeng raden sama konur ngantun ke nagara kalain ngantun gen hingkang rama anu kasoro hisal beting kedaton jenggala manik mengetakal saluman pada raden sama lebat dah rama promes putra panjenengan kaulah nun. Caton di setengahin warga katingali ngalit ngengke ngapan dalu ngembat-ngembat nyatang pinang lain saweji para narpati para pemuda di tiap-tiap negara mun sokoma anu aya di desa sadaya samya lumampah maksana taya sanes someja meharsa naon anu dipamri kusang Sudewi Lamanawati masing-masing kuhoyong milari etak kembang santan tiasa ngajodoh laksana ciptaan ingati sarang nukulis kawan diwati mengetak kesan orang pecahkan di gunung Kondalisada sadaya anu aya samya lengah ningali angka kayu gorda nutekin ten agung didinya ayana kembang andi pimaksa
kuris sampai tangan sing nyatana sadaya para pangagung katut para santanaran para bupati oge para narpati anu sami-sami ngabogaan karep miharsa kembang pura ngajati anu aya di puncak gunung Konali sada dina tangkal kayu korda sadaya maksana miharsa lang dumugi ka gunung Konali sada mangga sadayana sami ngariung sami tatanggahan ningali nyatana ye tangkal kayu gorda anu teu kinten ageungna anu tangtos moal katangkep ku dua tilu jalmi sadayana sami bingung teu mangge tungtung susah manah taya sutana sadayana sami lumampa sami naikkan tangkal kayu gorda angangin bujeng-bujeng ku tiasa ngala barang naik oge teu tiasa teras naik rag-rag sadayana anu naik pada gebis mengayuh kersana pang-pang aswatama barang cat mancat badai naik kera tangkal kayu gorda lajeng ayah anu nyelet bambang aswatama rag-rag hingga pangkonan kumahati asli nengis ngelaksanakan kabeh naik kera tangkal kayu gorda aduh bahaya Ken, kaula. Ari lebah dia memimilikan. Da puguh geges ka harti ku pikir jeung ka hontal ku akal oge pamohalan. Pamohalan teh kana jeung manusia bakal bisa ngalaksanakeun naon-naon lebih garep. Tapi kula gerek nyoba-nyoba. Muga-muga naging anak ama gamiranom. Ama teh sing bisa ngalaksanakeun naon karep nu jadi anak. Da puguh ngarasa mulia menjadi kolot apa bisa ngarasa kenaun di kahayang ku anak tak begitu naran doakeun am lajeng baenya tanah Prabu Gamir Sakti lajeng naik kera tangkal kayu maksana bade ngalak kembang purang ajati barang cat mancat kana kayu gorda lajeng aya anu nyeret atuh gambir sakat tinggi sami rag-rag dina tangkal ayo bodoh iwal tikula pati lodra sakti utusan kersa jemput ke Prabu Lodra Kesuma di negara sembar angin patih gagah sakti mandra guna tato sarang bojara polis sang seni mangaya kesana sangat patih bubuhan di barungku pangawasa
naik na beki luhur, beki luhur, beki luhur. Sadaya samia kaget, aya anu sirik, aya anu rasa atoh, aya anu susurakan, lampah na patih lodra sakti. Tenanging dumugi kana pasti, aya denu nyeret patih rag-rag luhur pesan pejet sapada harita. Nanging sadayana daya nu tiasa ngalah kemang urang aja tina aya di luhur gunung nu aya dina tangka kayu ko tangka putu sakit bari jeung kemang teh aya anu tungguna jeung kemungkinan sawiji teh nu tiasa ngalah kemang urang aja samiragan kami ayah kanang mung kantun astra jinga bati ngahuleng ngaraga meneng ngajentul ngahurun balung bariri mas bas cai socak kasedih itu oi oi marga nu jadi lantaran apa mohalan tinekaran sakara nepi ka angan-angan kitu astra jinga utawala utusan kitu maritis paksa nyala kembang kaya orang majigana pamohalan ting tinekan ya ngerti hati nya ari kitu teh mah lain hate dewek nulutik euy kitu nya duk hate dewek nulutik duk hate beurit pol nya saha mah ari kudu make urang naikkan tanggal kayu nu sakitu gedena wapan nya ti mana atuh tah bateuing takdir akang menang takdir si tinggal takdir pan urang teh kudu kaharti kupikir lain. Teu kitu ikersana nu kawasa mah. Inya sakedep netra tapi kan sagabege aya sabab musabab na moal duit biji ti langit pan. Kirahan lamun manggih mah teu kitu. Di mana aya duit rag-rag ti langit? Ah, paling batur pohoeun rag-rag katinggaleun. Nya soalna mah ari poho ge inget deui nu bogana dicokot deui. Pan inget geus jauh. Pan geus jauh ge pan mahena balik deui nempuan urang nu mulung. Pan balik deui urangna geus lumpat kana beus. Apaan teu meunang ku hansip? Iya pan hansipna hees cerita. Ieu apaan hari teh waktu tukang cingcau dagang teh geuning pajangi keur aya. Nya pan bae cingcau na ge ketok. Da wala urang munajat teh sugan urang ka nu kawasa geuning juragan Arjuna ari hayang itu hayang ieu teh euy. Sok meneko we menekung ka nu agung teu berjeung kitu we geuning teh. Teu cara cara nyekelan nu kieu tara. Tara kitu juragan Arjuna mah istuning munjung ka nu agung. Lain munjung ka nu mencelut. Menekung teh mujas medi akang. Menekung teh mujas, ha? Akang nunutan melengkung. Nunutan ge atuh pan urang teh menekung sarwawan nu penting mah sar melengkung. Kana asa ngimpi we. Asa ngimpi we. Naon-naon oge. Geger-geger akang ulah ngimpi. Inya gitu. Ya paribasa tuluy ngelai ya panteh. Sare kitu teh ah, ya, orang tidak takdir ngelai. Yang takdir ngemah tuh. Nges tuh ngomong bae atuh akasing prihatin urang dititah ku kolot nepi ka modal kieu. Ah, nyai mah nu jadi dulur lamun bae aya milikna nyai. Nya lah. Sing bisa eueuh milikna, yah ora ada dia apa. Ninggih. Naon sababna manus mah gumantung kana kadara jeung takdir kasajang widi. Duh. Jadi jangan berjuang akang berjuang itu ia berjuang urang hartina. Tapi ari pangeran cengidinan adalah dikumaha pikir oleh maneh. Iya. Kepada sadaya we ini mah. Ya demen. Kagak banget. Butek. Jadi najan berjuang kumaha-kumaha. Kadar jeung takdir mah teu bisa diobah-obah. Henteu. Cek na kitu beureum-beureum cek na hideung maneh na hideung. Nya tapi lawan mentana teu kitu ge mah beureum.
Jadi najan kumaha kumaha gak dilebah dinya na. Urang kudulah ingat kepada papasten kersa yang manehana na. Nya. Neng mah Gusti nu agung. Hese puguh jenuh burung mah ngomong. Ayo urang mana kung ayeuna mah ngabrantang ka numur beng alam manehana na. Ayo. Lajeng nyata mah ieu Astra Jingga rawuh udawalan niron-niron Arjuna di mana ngabogaan karep. Menekung kana wagung ngabrantang ka numur beng alam ucas medika yang leuwih dina nada lan sasamat ka Hingkang Rama. Lora Semar Badranaya, pangetek resta lumampahna ieu nuju menekung Astra Jingga. Kalah sidah kapetang loro dah dia tunga. Ana ucap mboten diucap, ana tinggal mboten ditinggal, ana amung mboten diamung, ana dangung mboten dang. Lajeng mata pangawasat tina geninganipun kada kidung ngaladria. Thank you.
sana menekung panah kawala tumaritis astra jingalan udawala. Menekung di kabul kunu agung munajata di ijabah kunu kawasa mujes meditine kanan dari malam tumraping api saciptaning dumadi. Kembangan waya dina tangka kayu goroda. Nuka sempat kemana kurang ajati. Mudiara kalan ku pengawasan ku tanah. Agar ku sakabe para pengaku. Hantu biasa. Anangnya bareng astra jingga rauh udawala menepulkan aku jalan musuh salira munajatkan kawasan ada jalan aikang ramen di jabat sapan jana itu kembang rat-rat di payu lemah sadayana anu aningali samia kaget barang aningali ia kembang rat-rat di payu astra jingga hantu karena ditayakan itu asihna yang widi kajalma anu sabar barina tawakal mangatak kersana ieu kembang lajang dicambak ku astra jingga aduh wih dawana yeuh jelebah dinya deuleuh ari milik mah teu pahili-hili deh nya mantak cekap dige bagja teu paala-ala. Naon sababna? Oh, di lebah dinya mah urang teh geuning buktina. Lan sakadar urang teh ngaulang ngarebeneng neh ngaremeneng. Ngaraga meneng ngajentul balung. Menekung kana agung ngeberendang kana murbeng alam mujais medika yang widi di ijabah sapana jalir malam tu meraping api gitu. Napikeun ka eta kembang ragrag di hareupeun dewek pan teu kaharti ari ku polo sepintas mah. Tapi asihna mah asih. Kersana mah kawasa. Nah, milik teu pahilih-lih bagja teu palala. Di lebah di ragrag di hareupeun dewek dalah di kumaha. Nya atuh. Teh, kitu. Nah, itu sih madawala pun orang teh tinggal balik berarti tinggal disangakeun kana geulis Dewi Lamanawati. Mun tina kanana di urang Raden Gonakusuma. Nya kumaha we atuh urang teh pokona mah asa laksana we mun urang hese cape. Aranya hayu atuh bawa sing ati-ati. Ulah napikeun ka aya nu nyaheun. Ya hayu aduh hari kidul dia mah mailaing we ari dewek mah lajeng banyak tanah ya astra jingga rawuh udawala init ngantun keniya gunung kondalisaga saparantosna angsal damal kembang kuranga jati lajeng nyatana dicanak mulang kapring gendani. Hanang bade katu marit isilan nyamper hingkang ramal ura semar batran aya. Ayo dawala buru-buru dulu urang ini. Thank you.
Astra Jinga Rawuh Kudawala anu parantos angsal damel. Tiasa ngahasilkeun tembang purana jati anu dipikaret ku sanga Sudewi Lamanawati. Sing sah anu tiasa nginginkeun eta kemang, tiasa ngajodo ngarumah tangga. Sarang sanga Sudewi. Kanan orang siapa ngejainnya dulu? Atu gagancangan lempangnya supaya buru-buru tiasa kasangakeun ka Den Ayu Lamanawati. Meureun adi orang wawe ke gering nangtu ngalang layung di ima. Udah lain gitu apaan jauh orang cari lempang teh kudu lompat. Aku mah tuh selain mah jadi nengan pipasyaun wajeng dururu teh. Hei jadi nate meni uwe pisan kepada sobar. Meniku dua, depan sakit arah ratuna, dewek tiyo. Hei. Lain itu dawala gering, ayo juragan sama gue. Syukur bagja kemayangan Astra Jingga. Ngahaja kula tembegat lampa sampean, ayana dumeh kula ngarasa bunga hari sabab. Sampean kadengen nges bisa ngasilkan kembang purana jati. Semuhun iya kulan. Tapi kayak jengara abdi memungkera-gera kesorangan kulan. Nuju abdi ngahuleng weh. Gitu tamu najat kanu kawasa manawi di ijabah. Kening buktos nagan abdi tekena kanan kulan sapanja gitu kulan. Syukurnya lamun gitu ayo nama kia. Dibeli weh ku kaula. Atau sampean hayang naon pegera nyarita kadari kaula ditukeran ku kaula. Ulah risi ulah rempan ulah siya. Bakal dibere ku kaula naon anu dipikareup ku sampean. Sok, nyarita aya naon. Aing kulan anis pun adi, kulan eta butuhkeun kulan. Ayeuna mah wayahna pasrahkeun eta kembang ka diri kaula. Dibeuli sabaraha duit maneh hayang? Aing kulan sieun carekan bapa kulan. Dipenta ulah dibeli teu dibikeun rek tukeuran jeung barang nu enak teu dibikeun. Apa salam kitu cara rek direbut ku kaula? Atawa pilih hiji di antara dua. Dipasrahkeun kembang ka diri kaula salamet diri sampean. Teu dipasrahkeun kurang ajar, di pusaka kaula bakal mantep kana beung sampean. Di mana pun kitu kulan idi. Maksa jadi rek kulan kumaha kulan? Dipasrahkeun wae. Nyaho kena adat sama. Lamun teu dipasrahkeun ulah sambat ka daya sampean Astra Jingga. Pasrahkeun ka kaula. Dipasrahkeun mah di podalan sanu ka kaula. Ya iya tuh iya. Ih agaknya itu ih. Kayaknya ih jawara ceh teuing. Mangga ieu nyatana kembang disangakeun ku Astra Jingga bakat ku katieuna. Nyatana Karaden sama Putra Sri Betoro Kresna Praja Dwarawati. Atu Raden sama barang angsa damar kembang perangat jati. Lajeng baik Raden sama lumampa. Konur ngantunkan tengah alas pinggan sehingga salah mangkrung kapur rumah. Pelit kumaha aja. Iya itu kumaha. Kurang aja teh. Di penta di amang-amang kurang kremis, Pak. Ya Bapak uing rek dipaehan ku juragan tambah Bapak lamun cenah pilih cenah hiji di antara dua cenah itu dibikin kembang selamat atau dibikin mana di podaran bari nyebut keris diasongkeun kana beung gawing. Atau si akatesianon dibikin si akana dia rada gelok, rada murung, rada edan. Oh nyebatan dewek modar aduh. Bila kadar kembang jor we gembok. Ya orang kaya menang hese, menang cabe, menang pusing, menang lungsing, menang peripojit, segala apaan orang teh. Menges, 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 jangan menges. Kon, anak.
tongkul make dibikari sit jeung tongkul make dibikari empat. Salah mamual pahili jeung bener pangeran mamual nangge dina bengkok laju. Pasti bakal tina kana naon anu dipamrih kurang sakabeh. Nya dari kitu teh mah bapanya kumaha atuh kana meureun da bukti-bukti deui. Ah, kan bae. Kan bae. Bakal kasaksian ku para juata mara sanga juata mara lumanten bae robaya yen maneh nu meunang teh teh. Tos. Sareun bari jeung kumaha ge moal pahili ari salam. Tetep salahna, bener tetep bener. Hmm? Sing percaya. Lajeng bae lurah sebar patranaya atus pala putra sadaya. Abad lu mampah. Kajeng galamanik. Dena darat dua rawate. Maksa nepangan Sri Nalendra Praja dua rawate. Hengih perah lu pasarakan. Lampah nakulah Semar Batranaya. Pegurangan tenan jahan ulam siang kesan sabar cakol dahan juang siang kesan alal. Sumangga gentos carios ngewiasakan kawan tenan. Yang salah beting kedaton jenggala manding negara Dwarawati. Sri Nalendra Praja negara Dwarawati ini Prabu Betara Kresna. Anu nuju lengah ngerasa bunga tanwata suang nakri marga. Engkang putra Raden Samba. Palantos cuma dong dateng harsa bari angsal damal sapanaja nyatananya nak kembang purang ajati sepraptan ni pun Sri Nalendra lumampah Raden kembali ni kasep lagi ngana kembali.
mangga iya kersana Sri Nalendra Praja Dwarawati ingga Prabu Betoro Kresnanu kasonong ing kedaton jenggala manik kasumpingan Raden Samba anu pantos nyanak kembang kurang ajati nanging waspada ma iya Sri Nalendra Praja Negara. Narasa kehalan kaya hingga kenapa hingga ngapura aneh sama rek ngapa hingga kerasan pulang sama model gitu halangin sana sumari rantaran hantu nemu pas semen awon kaya kaput marapun sama nila harasa pangantika nyata Sri Nalendra. Aulanun Ramadewaji. Kumaha hadir? Pangduati kersa jeung Rama Angsal damel sapanajak kota panjenengan. Gusti menang saha teu teh cu? Kenging putra panjenengan naekan dina tangkal anu sakitu ageungna tangkal gorda jenenganana. Capek Raden. Kan teman Rama Dewaji. Sama sama. Disangka na meureun nyarita teh lain jeung kresna kolotna. Lamun kitu tukang rebab bapana. Tukang alok bapana. Beunang di bobodo. Beunang di bobodo, beunang di bohongan. Naon sababna da poguh ka ukur ku pangawasaraga. Sedangkan apa ari kaula mah Sri Betoro Kresna Praja Dwarawati, aduh Gusti nu agung. Kernaon boga gelar Wisnu ka ngabetara diri kaula? Kernaon kaula ngabogan ogan ngopian? Ari sakirana masih kene aya manusa anu ngabohong di hareupeun kaula. Kaula teh masih kene bisa kabobodo teh nyoka samaran tinggal Kresna naon ngaranna atuh. Mana horek boga pikir anak. Kadieu sama ada kaula nu sumangga Rama Dewaji. Ari mung manusa nu gelar di alam dunya lamun hirup di barung jeung bohong rek kumaha. Anu tangtos moal aya kabagjaan dirina. Kumaha? Moal aya kabagjaan dirina kaula nu bisa nerangkeun pasualan kitu Raden. Margi jalma goroh jalma bohong sok di barung ku tekad lan ucap anu goreng. Setiap jalma goroh setiap jalma bohong anu nganung harti bakal pinangir jeung lara dirina. Da yakin lampah kitu teu teu dipirido kunu kawasa ceuk saha. Pemenak putra ti parawiku mangsana putra miharsa pangawas lan pangarti. Ngarti nepi kalabah dinya. Kan tenan kaulan. Lamun ayeuna jalma ngarti kana hukum heuk teu dijalankeun, nyaho eta teh dilarang kudu kawasa. Boh kunu aya di dunya, boh ku yang murba wisesa. Naon hukumna? Langkung abot keur jalmi anu ngarti. Jadi leuwih berat keur jalma anu ngarti. Leres kaulan. Lamun manusia anu maling sok kumaha? Tangatos kudu dihukuman. Manusia anu ngabega di tengah jalan kudu kumaha? Anu yakin kudu dihukuman. Lamun teu dihukuman, nganung harti hanteu adil. Saha? Hukum tea kaulanu. Nu ngalaksanakeunana atawa hukumna? Nu ngalaksanakeunana. Lamun aya kaula nyaho ka hiji jalma yeun eta jalma teh maling, eta jalma teh ngabangsat, eta jalma teh ngarampok, eta jalma teh ngabobok. Ku kaula diantep naon ngaranna heuk lamun kitu carana?
kami sareng hianat ka sasama makhluk nu hirup di alam dunya. Ngarti sampean? Leres kaulan. Alus. Alus. Salahkan lah gitu ya. Bubuhan anak Sri Betara Kresna Praja Dewarawati bubuhan. Pintar, pintar. Cinglikan kembang. Sumangga kaulan. Coba pangamuan geunheula. Sama, sama. Ari maneh teh nyarita jeung saha sama? Hah? Mau margina anu mawe ramah kitu. Amal itu mahnya ari maneh ngomong jeung saha? Hah? Sareng kersa jeung Rama nu ngayuga putra. Lamun anu jadi anak baik ngabohongan ka kolot naon ngaranna? Yakin bakal doraka. Aya hukumna? Kan teman. Kumaha? Jalma nu doraka ti inung doraka ti bapa moal dihampura ku nu kawasa. Lamun inung bapa na tengah hampura leuwih ti heula, langsung digebruskeun ka neraka tanpa dipariksa ku nu kawasa. Eta geuning ece sampean nyarita. Percaya ayeuna hukuman anu model kitu sampean? Kan teman kaulan. Nah, dijalankeun. Nah, atuh dipikirkeun. Lamun sampean ayeuna rek ngabobodo ka diri kaula kresna naon ngaranna? Bapak sampean teh lain budak borok hulu. Bapak sampean teh teu bodo-bodo ting hirup di alam dunya. Bapak sampean teh ngarti kana lampah sampean pribadi. Urang rek kurang ajar sampean sama rek ngabobodo ka kolot, barina ka batur. Naon ngaran manusia model kitu? Hah? Kurang aja. Memeh indit kula teh amanat ka sampean memeh ini tadi. Cekaula naon teu meunang ngabohong, teu meunang bari ngarinah batur, lampah kudu bener, lampah kudu jujur, kari-kari ayeuna geus ngawani ngarebut nu sejen. Aduh sambat. Rek kumaha ari sampean? Rek kumaha ari Andika? Dianggap naon diriku laku sampean teh atuh ayeuna. Aduh Gusti. Cing atuh sing boga kaera sama. Sing boga pikir atuh hirup. Nah dianggap kaula teu ngarti lapas sampean ayeuna. Kembang pura ngajati teh lain meunang sampean lain. Kembang pura ngajati teh lain meunang hese meunang capek sampean. Meunang arebut di tengah jalan ti hiji jalma anu meunang perih, meunang nyeri. Sing boga kaera atuh kudu ngarebut hak deungeun. Kudu ngarebut rejeki deungeun. Mugia amau ningat kenging putra panjenengan kaulan. Rika bohong. Percantan ka putra panjenengan. Lamun maneh ngabohong ka kolot. Bae jeung cek rasa ama moal ingkar deui. Yen nya maneh teh ngalakukeun hal-hal anu terpikir. Sama. Sama. Lucu. Lucu maneh tuh. Daek ngebohong ka kolot. Daek ngabobodo ka kolot. Lir benda. Barang lucu rasa malah celah hingga salamat tinggi. Nyata ya kedaton cengkala mani. Silokan nginang durung abang ang ludah durung tembibas. Saprap telepon kasurak dene wong pamagersari. Ada. Satria ada dayu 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 dayu. Dayu saking kode halat ria. Ini lora semar batranaya. Sampun demogi kairin pala putra sadaya. Astra jinga udawala rawuh nalagareng. Mangata persah lo mampahna. Nyata naya lora semar batranaya. Ngeran. Juragan abdi ya jisim abdi lora semar batranaya. Yeah.
Oh, Kakang Semar. Timalan ngeran juragan abdi. Aturan Kakang Semar. Aturan bunuhun. Dan seketika binganu, damang, kampar, cager Kakang Semar. Cepat. Ulan abdi, ulan. Tuh, jawabnya kembangnya dulu. Apa itu kembangnya, Bapak? Nah. Eta gamparan kembang kula. Aya naon Kakang Semar? Iyo manawe gamparan kunaana? Duka leres duka teu abdi mah teu bade nuduh teu kumawantun. Nanging pun anak teh parantos wawartos ka jisim abdi. Yen mantena teh kaicalan anu parantos dipihasil. Anu kasebat kembang puranga jati teh anu kukituna atuh dina danget ieu ari anu nyuhunkeunana teh barina maksa sangemna ieu pun anak mah tuang putra Raden Sama atuh leres hapunten anu kasuhun sumawanna upami teu leres gambaran juragan abdi. Kukituna panuhun ti jisim abdi-abdi percaten agan teh weruh sadurung winara. Waspadaning permanatinga. Moal aya hiji perkawis anu ku gamparan dina danget ieu teu kauninga tangtosna sadayana sami uninga. Sapertos kalakuan punanak atuh upami goro hukuman dipasarakeun ku abdi gamparan. Upami leres nyuhunkeun kaadilan kedah kumaha pisayeunana. Dayakin sangam nama pun anak anu tiasa ngahasilkeun karena kembang kurang ajati anu akhirnya tangkal kayu gorda teh ya kaulan. Wajar menengah rakyat dena tinira ya dena tena teni era mangga ieu kersana Sri Nalendra praja negara Dwarawati ngaros bingung teu mangih tungtung susah manah raya sudana marga nu jadi lantaran ngadangu dauhanana luras marbatan maya mangga teni raharsa pangandika Sri Nalendra ampura kula Kakang Semar lahir batin jeung akhir da pangakuan anak kaula mah anak kaula nu geus manangkeun oh laras Rama Dewaji putra panjenengan samban nu parantos ngahasilkeun diuk sama cepat bulan abdi nu kumaha pamaksudan maneh dina waktu ieu sumuhun ari abdi mah bade sanes bade milari kaawonan kula abdi mah janten bade unjuk kuninga we kagamparan den anu parantos ngahasilkeun kembang kurang ngajadi teh abdi kula. Eta kembang teh ku abdi teh sumun abdi teh nurut anjuragan Arjuna di tapaan gitu kulan ku abdi teh hasil dikanya ngarauskeun hapar kulan abdi teh anu maksa demah supados diijabah sapareja abdi tapi nya anu akhirna sun sapaosna hasil teh dugi ka tengah jalan teh direbut kulan abdi teh rikeun ka nya eta mah nyangakeun ne ka agan juragan abdi kedah kumaha pisayeunana kaulan ampura kaula astrajinga ah agan mah teu lepat kulan agan mah nanging upami atuh dina danget ieu kulan abdi nu lepat hapunten nanging abdi teu kumawantun goroh ka gamparan juragan abdi kaulan sama bigan bigan ku sampe
Keng putra panjenengan kaulanu. Bikin sama. Alah, sana keng si Astra Jingga ama kedah ngemut asaku peraku teh teing teka hartiku pikir si Astra Jingga kudu munangkeun. Kemangusak ki enahna gaduh pangawasan naon. Kurang aja. Kieu kaputusan di kaula mah Kakang Semar. Adukeun si Astra Jingga jadi sama. Adukeun. Eleh anak kaula anu harti anak kaula anu salah. Meunang anak kaula anu bener. Lu salah bakal dihukuman, anu bener ku kaula bakal dibela. Daking putra panjenengan atuh kaula anu mugi amat dina danget ya uninga be hal eta teh keng putra kaula anu rama. Jadi dina waktunya saksena usah dayan. Mangatak kersana di Astra Jingga rauh Raden Sama diadukeun di alun-alun Merah Laya di negara Dwarawati kasakseni ku sadaya para pangagung saprata tingkah heneh lumampah. Ayo tanah Astra Jingga sareng Raden Sama silih seret sineredan silih banting benantengan silih tamping silih kuriling silih ajong silih bokong mangga ieu pangersana nanging beki lami Raden Sama kadesek dan muluh kitu supatana tisri Betara Kresna beki lami beki kadesek beki ripuh tanaga lan kaayaan anak. Adah, tobat aku lah ampun Astra Jingga, aku lah ampun. Jari ke dewek. Aduh, kula ampun. Ayo, jelema mana jan meriung kumaha-kumaha geura anu salah mah. Moal teu mana eta manehanna. Ayo. Ayo ka dieu keun abdi. Tuh. Ieu mah meunang kaula. Sama. Di dieu geus nembong. Yen maneh di manusa nu teu boga rasa. Hah? Malu satu buka kaya bari jeung kumaha mending ngabohong kalau jadi kolot. Sama. Emul sepatah tikau. Saumur hidup maneh mual boga pamajikan nyata. Ketuk jepul kasaksian yang kepala juwata merasa ngasadayana gumelara di alam dunia. Mangga ieu kersana Raden Sama di sepatah poheng Kang Ramastri Betara Kresna Praja Dwarawati. Atu Raden Sama nangis ngabang ingik lumampah ngantun ke negara. Dah, karena ayat yang ramad dewaji. Karena ayat teri. Oh, Kakang Semar, tuman. Tuman, tuman. Ada soal adil mah, teka amat, teka dengen, teka nulian, teka sah, teka sah. Penting adil. Padahal itu mah sabar, nasi ngebongan sifat kurang ajar. Kurang ajar, sama. Si sama mah kurang aja. Air magi ya Kang Semar. Kaulanu ngeran juragan abdi. Ayo, kurang ini tim kaulan. Kurang kapringgedan. Sama betul arti diri kaulan hari ini pringgedan ini kudu make ayah anak awewe. Sarian tiga tukah cak. Ayo, kali kembang. Kurang pasrahkan ke anak sampean. Lajeng bayi nyata naratin Gondakusuma. Rawuh lurah Semar Batranaya. Kairing setiap teruk Kresna Praja Dwarawati. Samia lumampas semedia tuminak datang hara saing kedaton berikendali.
anak pawar semanjat macam bahagia. Thank you.
sama Sri Nalendra Praja Dwarawati sampun demugi hingga selabeting kedaton Pringgendani. Kesonong lengah Sri Nalendra Praja Pringgendani, Ratu Ayu Dewi Arimbi kaping kali hari yang berbagai salan hingga ngaputra Satria Melajang tengah katut kaca. Oge disagiding ngenana lengah Dewi Lamanawati. Atau dina tengah tirasen kona kesumah nyangakan kembang anu dipimaksad ku sanga Sudewi orang ngajati disanga kena kemantena lajeng renengan sapada harita nanging Sri Betara Kresna Praja Dwarawati harsangan lika yai yai ratu aturan ulu jangan sumping gak raka Betara kaulah ngarasa bunga-bunga ngamar wata suta bunga taya papadana ari marga nu jadi lantaran tina kanan sapana jakul ayuna yen pertikahan anak kawate kasakseni tangat tuna kiwari nyata naku raka Betara oh iya sababna kang kakang pangadatang Iwati kakang teh sejak nyakseni. Nyakseni karena keayaan sampean nikahkan tuang putra Raden Lamanawati. Itu. Nah yang hapunten anu kasuhun tidak dengar tiap pun kakak. Hapunten anu kasuhun. Naon margi. Bok pilih baik pun kakang dah dengar saing bawa sampean temasian ibertianggal. Lahir batin dunia lan akhirat. Ampura aja. Atau salah jeng nangiran juragan abdi nu ya jisim abdi lura semar badranaya nyangakun kemang pura ngajati naun anu dipemaksan ku selera paduka dalem anu tangtos punana Raden Gunakusuma anu maksar bari ngadahuk katuang putra tenu kukitu na kadunungan abdi juragan gatut kaca meresereng abdi teh besan marawain maga Bulan serang abdi juragan gatut kaca mah besana kurang lancek mah kada serang lancek nak bulan. Upami bapak besan teh serang. Naon beda? Naon beda nak? Naon beda? Besan mah. Kitu-kitu ken. Ya. Atu gamparan juragan abdi. Mugi ditampi pun anak. Dan mungguh ari bantunan mah ke ayat mungsak ke ayaan. Taya sanesnya panuhun agung cukup lumur anu kasuhun jemar hampura anu ditedanu. Anna riwo kaya Sri Nalendra Praja Negara Dwarawati hingga Prabu Betara Kresna. Anu tekinten ngaros ewadnya manah marganu jadi lantaranku ayana. Las Lamanawati kasono hingga salbeting kadaton. Dengar hati dina emotanana. Mungu hari-hari ini kudu boga anak dari istri. Angga gatutka. Aca putra Pringgendani. Tetes di darah Bima. Nutu metes kana rahimna hari ini. Ratu Ayu Pringgendani. Nalendra Praja Dwarawati hingga Prabu Betara Kresna ngayat pusaka cakra undaksana lajeng ia senjata cakra undaksana dilempar ka Dewi Lamanawati saprata tingkah Dewi Lamanawati lengit tujuh jang gelek malih warna dan dia pasopati elom Atu datuk ka anteu. Jeung teu kapikir ku kaula. Ari mungguh di nagara Pringgendani kudu aya deui anu katelah adina Gatut Kaca teu kapikir ku pikir kaula. Mutlak teu ngarti diri kaula.
Kang, Kakang Semana. Kau langun. Ngeran juragan abdi. Omat ulah rek kapo bodoh tenyo kasamaran tinggal. Ulah rek ngariripuh maneh. Ulah rek ngariripuh maneh. Anu tangtu bakal goreng balukara lamun hal ieu rek diantep. Kutimul anu model kieu nepikeun ka kaula nyupatan anu jadi anak. Kukituna, ieu gona kusuma teh ulah dia. Ngaran juragan abdi dalaras kepunana kaulan. Kukituna hapunten anu kasuhun gamparan juragan abdi sadaya-daya da salira anu langkung paos ngaran. Salira anu langkung uninga kana kaayaan segala rupi hal anu aya di alam dunya ieu. Kedah kumaha pisayana jisim abdi moal bade ngalangkungan ka salira paduka dalem. Lajeng bae nyatana teu ieu. Penalendra Praja Dewarawati nyanak de pusaka ampuh senjata cakra undaksana dilempageun deui nyatana karaden Gondang Kesuma bareng katibaran ku pusaka ampuh senjata cakra undaksana agama Sri Nalendra Praja Dewarawati Gondang Kesuma langit tujuh jang gelek malih wae dadi Arjuna yo putra penakluna. Ari rayi nanaonan, aduh Gusti nu Agung, ngadon ngariri. Ari Kemang Purangajati kamana? Mengetak kersana Kemang Purangajati, lenit tanpa lebih, elang tanpa karana, jang gelek dada jimat layang jamus kali makan. Salajengna anu ngagaduhan ieu kembang. Anu ngagaduhan ieu pusaka. Katingali lumampah nyatana Dharma Jaya. Wahai kadayah wah. Dina waktu ieu kunaon kembang apa pegangan uing. Kembang cocokan uing ari rek dinya mah teu naon tapi naha atuh ieu mah ke dileungit-leungitkeun ah. Tungunah kana hate danging katingali Gusti Nalendra Praja Dewarawati dilempang ku pusaka cakra undaksana leungit Dharma Jaya jangrek maleureuh jadi Dharma Kesuma Raja Hing Hamah. Aduh, Dimas tadi akan sangka ting tenya nak dulur teh bet gitu nyalaku ngabokong ka dulur kolot. Atuh kahayang teramun rek laku lampah model kia bebeja heula kakak. Bebeja heula. Ulah ngaributkeun model kia. Kutimulah huru hara, kutimulah hal-hal anu dipikar, nepi ka akang nyupatan anu jadi anak karugian pan ari keur akang. Tapi batang gitu. Batang gitu. Ari munuh geus kanyahoan mah akhlak tarajak mah jadi anak. Teu panasaran akang. Teu panasaran. Ngan engke deui. Lamun yai ngabogaan karep nu model kieu kahayang akang. Lamun bener yai nya ka akang jeung aku dulu kolot ka akang. Bejaan akang. Anu dipamrih ku akang mah bisi aya kajadian naon-naon anu teu dipikaret ku balarea. Mending we ari akang nyaho mah. Beureun saeutik lobana akang teh bisa nyumangkeun pamikiran jeung nyumangkeun tanaga anu kadada kaduga ku diri akang pribadi. Lain rek menta kasenangan, lain rek menta kabungahan. Sugan jeung sugan akang bisa nulung tinulungan kasampean. Da geus memang jadi kewajiban diri kakang sorangan ya. Apunten anu kasuhun kaulan rumaos tait aya dina kalepatan nanging sakawitna. Anu mawit teu wawartos teh da eta bongan sok tara diparasihkeun. Di mana rai bade meuseuh salira. Mangke kakang mapan uninga. Perang berat ayuda tegas ngabeng berem ku bedang wang kelang nakurawa anu temastrah ke negara astina hak urang
kukitu nadina dangati hampura lewih tihela rai panjenengan kan? Oh, salang sula yai. Salang sula. Kutinakan tinakan akang anu goreng, tinakan tinakan akang anu tisapa godos, jeung pamaksudan sarira panjenengan, hampura lahir batin nu janjan lan akhirat. Sawang asulna kaulah yai be, kaulah nu hampura kakang yai. Sawang asulna kakang Semar. Ay. Apunten anu kasuhun gambaran juragan abdi wirahing puranak si Astra jeung parantos diadu sareng tuang putra. Kaun bae da kahayang kaula? Kaun bae? Kumaha Kakang Semar? Nanging baweraos emutan di sim abdi dumugi kana wanci nu mustari. Ningang mangsa nu utama atuh dina dangetil taya sanesnya panuhun. Hapunten anu kasuhun ku kituna kambang penatek sanebar sare totop lawang sikosan.